Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahilladzi ahallan nikah wa nadaba ilaihi wa harrama sifah wa wa'ada alaihi. A'udzu billahi samii'il 'aliim minasy syaithaanir rajiim. Bismillahirrahmanirrahim. Udkhulul jannata antum wa azwajukum sadaqallahul azim. Ari rumah tangga nu sampurna teh rumah tangga nu parat tepi ka surga. Ceuk saha teteh pajujun dawuh Allah nu bieu dibacakeunna surat Az-Zukhruf. Udkhulul jannata antum wa azwajukum. Geura asup anjeun ka surga he lalaki jeung bojo-bojo anjeun. Jadi rumah tangga nu bener mah rumah tangga nu parat anggeus tepi ka surga. Naha sabab rumah tangga teh asalna ti surga. Saha kitu nu rumah tangga mimiti Nabi Adam ka Siti Hawa? Di mana? Di surga. Ceuk saha? Ceuk Allah. Mana buktina? Quran lain korang. Wa qulna ya Adam uskun anta wa zawjukal jannah. Adam gera cicing anjeun di surga jeung bojo anjeun tuh di surga. Nikah. Wa qulna minha ragadan haitsu syi'tuma. Anjeun duaan Adam Hawa bebas. Naon we nu aya di surga rek didahar naon ge bebas sakar pingsut. Rek dahar naon we kumaha maneh kitu cek Allah. Nu teu meunang mah hiji. Wa la taqrabu syajarah. Tong coba-coba anjeun duaan ngadeukeutan tangkal ieu cek Allah. Ngala daun ngala buah komo deket ge entong. Lamun ngalanggar fatakuna minawwanimin. Anjeun coba-coba we ngalanggar ieu aturan ti kami. Maka anjeun duaan ka asup jelema zalim kitu cek Allah teh. Parojole provokator iblis ngajak ngomong mun didongengkeun siga si boy mameureun kieu. Ibu apal si boy? Pan pagawean mana mun teu lajo si boy lajo India mohabbaten. Peting ieu we teu lajo si boy teh daya gantina ayeuna mah Boy Junaedi. Kenalan siapa namanya cek iblis temurun kitu mun disinetronkeun mah. Siapa namanya Adam, kamu Hawa, saya iblis meureun kitu. Penduduk baru ya, iya saya senior. Pan iblis mah ribuan tahun sebelum Adam diciptakan sudah berada di surga. Apa kerjaan mudam di sini bebas, ada yang enggak boleh ada. Naon teu meunang ngadeukeutan tangkal eta, tanu teu meunang mah aja parek-parek ning tangkal iki. Oh gitu. Kamu tahu enggak itu pohon apa? Enggak tahu, pokoknya Allah melarang aja. Salah. Ini pohon namanya syajaratul khuldi, pohon keabadian. Lamun mane ngadahar ieu buahna, mane abadi di surga dam. Lamun can ngadahar buahna, mane isuk pagetoge diusir ku Allah ti surga. Mulai ta iblis ngagoda. Cek Nabi Adam, no way. Cek Allah teu meunang, teu meunang. Tong ngaganggu aing sia iblis. Dilawan ta iblis ku Adam.
Iblis eleh taku Adam tecicing, tapi Adam tebenang ngagoda we Siti Hawa. Jadi nupang heulana kagoda teh Siti Hawa. Tamatak turunan Siti Hawa teh nu ditariung tah. Sabangsaning terlem, dasiem, cayem, sarkem. Aya kabeh aya? Ijah, Ipah, Anah, Nining, Titin, Imas, Ai, Nok, aya? Teh tama kalemahanana teh sok gampang karayu awewe mah. Aya pamuda nu can boga kabogoh di dieu aya? Teh teh belegug teh bisa ngarayu. Awe mah rayu, kamu cantik deh. Sok ngomong ki awe mah ama gombal. Itu mah bibirnya doang nyebut gombal, hatinya berbunga-bunga. Begitulah wanita. Hawa kagoda ngagoda Adam, gitulah lakona teh. Kang Adam sini dong. Ana apa wa? Mene. Ana apa mene sedela? Ana apa? Sayangku, cintaku, ada apa? Emang Kang Adam kitu cinta ka Hawa? Tiada lagi wanita yang kucintai kecuali engkau Hawa. Deuweuh deui awewena ge karek hiji. Mun bener Kang Adam cinta ka Hawa, buktikeun atuh rasa cinta Kang ka Hawa teh kunaon ngabuktikeunana? Tah pokona mah hayang buah ieu Hawa mah es. Tong menta buahna wa deketna ge ulah ku Allah, ieu menta buah ulah atuh menta nu sejen. Embung pokona mah Hawa mah hayang buah eta. Kan Kang Adam janji cinta ka Hawa, cinta moal ninggalkeun Hawa moal apapun yang terjadi. Ku kan selalu ada untukmu. Janganlah kau bersedih. Cause everything's gonna be okay. Nya sok atuh buru pangalakeun menta nu sejen. Sok pokona Hawa mah teu pangalakeun eta mah Hawa mah rek bunuh diri. Bunuh diri kumaha wa? Pokona rek gantung diri nahna pentangkal cikur. Pokona ogo lah mun ceuk urang dieu mah teh Siti Hawa teh. Bu. Nabi Adam ku iblis bungkeuleukan teu kagoda. Nah, ku Siti Hawa mah da eleh. Batak turunan Adam mah teh ieu tah lalaki, Jujun, Jejen, Jojon, Ahmad, Engkos, Ikin, Eman, Tatang, Aang. Kalemahan lalaki mah ku berwek, ku awewe. Lalaki mah elehna teh Mike Tyson nenggeulan jelema cungkel-cungkel ngalawan lalaki. Coba Mike Tyson hijikeun jeung pamajikanana 15 menit ge ngoronang tangacai. Nabi Adam ge eleh, terekel we naik kana tangkal nu dicarek teh. Ngala we buah dituang ku duaan candugi kana patuangan Allah bendu fa azallahuma syaitanu anha fa akhrajahuma mimma kana fi. Adam jeung Hawa diusir ti surga, dibalangkeun ka alam dunya. Mangkaning pajauh-jauh ceuk sejarah, Adam diragragkeunana di Kashmir India, Hawa diragragkeunana di Jeddah Saudi Arabia. Pajauh-jauh Adam neangan Hawa biasa bareng ieu eueuh, Hawa neangan Adam biasa babarengan ieu teu aya. Mun cara budak anu meureun bari nyanyi, dengarlah raku suara hati ini memanggil namamu karena separuh aku. Kalian luar biasa. Aduh, arapal di tukang dirimu. Nabi Adam biasa babarengan jeung Siti Hawa, ieu teu aya. Mun ceuk Roma irama mah kehilangan. Kalau sudah tiada baru terasa bahwa kehadirannya sungguh berharga. Sungguh berat aku rasa kehilangan dia. Sungguh berat aku rasa hidup tanpa dia. Nu beukieun mah eta keprok, nu teu beukieun mah jebi. Dah jujun balik ngaji cenah nyanyikeun bae da nyanyi ge alus sorana. Daripada maneh sora goreng nu wonang eueuh. Adam neangan Hawa teu kapangih, Hawa neangan Adam teu pangih bae.
rumpuyuk akhirna Nabi Adam sujud bari tobat bari maca doa. Kuma tobat Nabi Adam coba bareng. Rabbana zalamna angfu wa illam watar lanaku minal kha. Atuh da urang Bojonegara mah tukang ngararaji. Ahli pak ahli majlis taklim kabeh. Santri na loba piraku nu kieu teu apal. Urang ditungge nu jauh ka bedung. Angang kadulan. Apaleun ieu mah da sok ngadengekeun beureun aki-aki ari janari ngadaguan subuh pan pupujianna eta tiba heula ge. Bari nyarane ngadaguan nu berjamaah teu datang-datang. Robana ya robana dolamna ang pusana wa ilam tetamat kaburu batuk mate. Sabara taun ta Nabi Adam tobat bari maca doa eta dangukeun kurang Bojonegara kurang krajen 200 tahun. Nabi Adam nyeun dosa sakali tobatna ratusan tahun beda jeung urang kerajaan. Beda jeung si Jujun. Gawe nyeun dosa tobat tara barang penta beuki. Sok sia jujur urang kerajaan mun ngadoa meuli pararanya ngadoa teh. Mun dijajarkeun eta pamenta ka Allah aya ti dieu ka pamanukan mah sakali ngadoa teh. Atukeun bae pa Jujun da Allah mah resepeun lain dipenta nya, resepeun dipenta ku hambana. Cingkuing rek nanya urang kerajaan geus jadi hamba Allah acan. Jawab. Geus jadi hamba Allah acan. Manya hamba Allah setengah dua can salat zuhur. Manya hamba Allah jam dua can salat zuhur. Manya hamba Allah setengah tilu di sawah keneh ngurus panen. Qur'anna ge iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ibadah heula karek menta tulung, gawe heula karek menta buruh. Ieu mah gawe encan buruh menta teu gableg ka era. Ari barang penta rajin ngadoa sagala dipenta ka Allah ari ibadah teu kasaka inget wae. Salat di akhir-akhir ka masigit deukeut ge tara datang. Pan loba anu kitu nya di ditu mah duka di dieu mah. Ari ka sawah, ka pematang sawah sakitu jauh, galengan leutik ge di udag-udag jaba panas poe, ka masigit mah 20 meter teu nolol. Aya nu kitu di dieu aya. Teu gableg ka era belegug sia. Keun meh aya nu nafsu ka aing sugan kemegat. Aing mah siap dipegat ge ku 40 jelema ge asal nu megatna we nyawaan. Nyaah teh ngomong teh. Suku deukeut ka masigit. Dibere bonus weti perusahaan. Saya akan memberikan bonus nih paboro-boro. Salat sarokaat di Masjidil Haram sawajeng 100.000 rakaat salat di luar Masjidil Haram. Bonus teteh. Batak mun haji di Mekah, oh rugi lamun salat di maktab di hotel. Di masjid wae sabab boga 100.000 kali lipat ganjaranana. Salat di Masjid Nabawi di Madinah ganjaranana sawajeng 1.000 rakaat di luar salat Masjid Madinah. Matak di Madinah ge sarolat ka masigit. Salat sarokaat di Masjidil Aqsa Palestina sarwajeng 500 rakaat salat di luar Masjidil Aqsa. Eta teh cek hadir. Pajujun abdi mah ka Mekah encan, ka Madinah ge encan, kumaha ka Palestina sieun ku Israel sieun dibom. Atuh di dieu salat di dieu ge Allah mere bonus. Salat di masjid sarokaat sarwajeng 27 rakaat salat di imah. Manya dibere bonus kitu mihara rese wae. Salat di imah sarokaat, di masjid mah dianggapna sarojeng 27 rakaat. Daratang ka masjid teh tong cari cingwe sia teh masjidna sakitu alusna. Bi ngaliwat aing masjid eta ni hade heuh. Sok pinuh tara berjamaah eta masigit. Nu ngawadul sia nyeri huntu sia balik ti dieu. Sok pinuh tara sia eta masigit. Nah jadi tara. Pinuhna poe Jumaah wungkul heuh. Subuh sabara urang? Ngerakeun aing mah. Ari ka Ahok ngamek ari masigit kosong. Ahok menistakan Quran, iya.
harus diproses kudu. Bahkan uing ngangke ngadoa mudoan si Ahok sing asup Islam. Mek diganti ku aing ngaranna Abdul Hok. Makanya aksi bela Islam 3 katanya mau digar lagi, lah nu penting mah aman we damai. Da urang mah embung diaradu parasia siga di luar Indonesia, bener teu? Lebar Indonesia geus meunang ngarintis alus teh kudu acak-acakan mah bener teu? Makana Pak Jokowi na kudu peka. Ulah ieu baheula keur kampanye pika gorong-gorong sampah ke di tepungan. Ai kamari masyarakat 2 juta yang nepungan eueuh. Jadi awae dong aya anekdot, biasana mah nu sok leungit bada Jumaah teh senal, kamari mah presiden leungit. Ahok proses ya. Bahkan saya berterima kasih ke Ahok nuhun ho. Gara-gara maneh umat Islam bersatu ho. Ngahijikeun NU Muhammadiyah Persis Hizbut Tahrir teh hese. Kamari mah eueuh sekat kabeh, milu kabeh. Ke Jakarta, luar biasa, makasih Hok. Tapi kan kita harus belajar dari peristiwa kemarin. Kuring ngelepas beberapa puluh bis dari Bandung jam 2 peting, uing merah semangat pada mereka. Tapi kuring nyerita kieu, heh, awas. Aksi bela Quran tidak hanya berhenti sampai tanggal 4 November, tetapi yang lebih penting sanggeus 4 November. Eta Quran udah bela kumaneh teh diamalkan teh kumaneh. Sabab buah-buah urang sok ngahinakeun Quran teh. Geuning eta siga tadi. Ka masigit mah 20 meter teu datang. Ka sawah mah usum panen sakitu kiloan oge puluhan kilo ditembit datangan. Padahal jelema nu ngahinakeun Quran teh sigana siga bangsa nu karitu juga urang kieu. Ceuk Quran teh heuy. Ceuk Quran, ai dagang ulah sok urangan timbangan. Hayo dagangna di korting timbanganana pan maneh buat tukang dagang sia nu ngahinakeun Quran teh. Hayo bener teh ya. Hei, urang kerajaan tong ngadahar barang riba. Hayo panas ku tatangga meuli kulkas. Menta kasalaki teu bogaeun, hayo nginjem ka Kosipa. Unggal poe berjanji, saya berjanji. Teu nyaho duit riba dihakan. Gua maneh nu ngahinakeun Quran teh. Hei, nunarika, nikah teh make aturan Allah, make aturan Rasulullah. Kadang-kadang panikah ayeuna teu make aturan Allah jeung Rasul. Nurutan urang barat, hayo meme kawin pra wedding. Nyaho mae icih nyaho teu pra wedding. Memeh ki kawin teh diparoto heula. Calon panganten lalaki jeung awewe teh patangkeup-tangkeupna tangkal. Pacepeng-cepeng dina parahu. Potokna teh diasupkeun ka surat onangan. Majar teh gaya modern lain gaya sete jahiliyah. Jati kasiwi kujunti leungit ciri tinggal cara. Ciri Islamna dileungitkeun, cara barat dipake kurang kerajaan. Anu kitu nu ngahinakeun Quran. Kan kalau kurang mah baeula can akad mah panganten awewe can dipangihkeun jeung panten lalaki. Ieu mah memeh kawin geus patangkeup-tangkeup dipoto diteuneun dina surat onangan. Sugan gelo. Sok aya nu kitu ah sok. Kacian delo modern deui modern sia teh balik deui jadi jelema jahil. Apa jujur mah kam seupay ah. Non kam seupay apa kampungan sekali upaya kam seupay itu. Ini kan modern dengekeun. Modern mah tina goreng jadi hade tina hade leuwih hade eta modern. Modernisasi yang kini melanda dunia teu menjadi masalah. Ternyata masih banyak yang salah menafsirkannya teu di dalam berkiprah modern dicerna sebagai kebebasan. Bebas lepas tanpa adanya batasan. Mabuk mabuk bukan modern, tapi suatu kemungkaran. Kumpul kebo bukan modern, tapi suatu kemesuman. Karena takut dikatakan ketinggalan zaman, ikut-ikutan. Saringlah dulu apa yang datangnya dari barat, jangan asal telan, ambil isi dan campakkanlah kulitnya.
ambil yang baik dan campakan buruknya. Terlet tote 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 terlet tote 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 terlet tote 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 tete tet. Dewa gitar kubaha me geus diborong. Memakai jilbab rapi sopan dan beradab dan itu perintah Tuhan dipersoalkan. Pakaian ini yang membangkitkan birahi dan mengundang kejahatan tak keberatan. Bila aurat rat terbuka, pemerkosaan melanda. Pan kadang-kadang jelemaen masalah kaprakeun anu geus ngalaksanakeun teu ngarti teu nyaho dimaklumi. Tapi awas tahareup mun aya nu rek kawin prawedingan. Buah-buah lain si Ahok nu ngahinakeun Quran teh buah maneh urang kerajaan. Bener teh yang ngomong aing, bener teh. Kade sing bener. Ulagan ukur tutunjuk. Jadi alus si Ahok mancing supaya urang sadar. Jadi peringatan keur urang, bener teh. Sehingga tadi ari menta ka Allah teh beuki, ari ibadah jarang. Pana Qur'anna ge iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ibadah heula. Mun gawe teh mah gawe heula, ge menta buruh. Dibuat heula, kana ge menta buruh. Ya menta buruh yang dibuat nangcan. Pak Jujun itu kernikahkan kan acaranya ke walimatul arus. Tung make shin, make sain, sin, arus. Walimatul arus, pan itu Pak Jujun. Naha, berkadang ngadongeng Nabi Adam. Pan itu sejarah. Ida, mana yang Ida na ya? Mana? Kade kudu ayah ya idana dengekeun mun eueuy idana kade lebar eta can nikahan cannya ari Jang Febrina aya heueuh tak kudu aya sabab kadang-kadang panganten teh komo mun geus kawin mah acara ngajina teh tadi kawin aina ngaji tadi akad aina ngaji kadang-kadang sok eueuh tate panganten teh uing geus sok nanya ka mana panganten di kamar sok ngadu awe gancang sia mun teu datang ku aing ranjang naruntuh cek tutuh. Heupan atuh teungeuna ari urang gogorowokan ngesang ai panganten oyag-oyagan kan beda ngesangna. Aing ripuh si eta ngeuna. Itu namanya tertawa di atas penderitaan orang lain. Alus ya teh ngaji teh memeh nikah. Pa Muhammad Aang Kardiwan Kasdiwan Bu Haja Siti Nurajija alus ya teh. Pangajian teh sabab mekelan heula calon panganten. Kabeneran pangantenna teu jauh ca imana. Jadi Febrina datang Ida na ayah ieu dengekeun kade sabab ieu elmu ulah ari batur menang elmu ai calon pangantena teu menang elmu awas kudu ayah ieu calon pangantena ayah kudu ayah kudu ngadengekeun ieu teh sejarah Febri ieu teh sejarah Ida Nabi Adam jeung Siti Hawa nu geus aya di surga nyaan begitu ngalanggar aturan Allah ku Allah diusir ti surga komo atuh neng Ida mah jeung Cem Febri ieu mah susurgaan. Emang di Imah Pak Aang ya kitu biasana kieu siga kieu aya panggung. Unggal poe teh kieu. Unggal poe teh make tenda. Teu aing ge nyaho meunang nyewa ieu teh. Bener teu? Aduh senangnya penganten baru. Nya satu kang kosida. Duduk bersanding bersenda gurau. Bagaikan raja dan permaisuri bagaikan ari bagaikan teh siga ari siga teh berarti lain begitu Pak Jujun ngaliwat bae nu ngomong alah Pak Jujun teh kasetnya siga Aliando Syarif ai pas disidik-sidik ternyata Aliando Sarap begitu uing naik kana panggung ih urang kerajaan teh gareulis geuning Gusti ya Allah aya nu siga Prilly Latukonsina. Pas disidik-sidik ku aing ternyata Prilly Lansia. Manusia metik loba anu ngaji ajengan. Manusia metik kungkul katingali ku simkuring. Ai manusia metik teh ai motor metik teh motor nu eueuh gigian. Ai manusia metik teh manusia nu eueuh huntuan, Mas. Jadi geus nini-ninit. Eh mentak panon aing beuki baru burem oge da eta nya nyewe nini-nini pangajian teh duh.
baik nih didoakeun, nini resep ngaji ka surga, amin. Tenang nih, tenang we, bukan nama di surga mah kan hanya ka leuweuh nini deui. Sabab nih tutup ka surga mah geulis deui. Jadi kalau hari ini nini menyatakan cinta padaku, ku tolak cintamu ne. Tapi kalau nanti di surga ku kejar cintamu ne. Sabab engkau kalau masuk surga jadi bidadari. Siga KBG, tete siga itu si surgaan itu isuk mana dibongkar, pan menang nyewa itu. Panggung menang nyewa, tenda menang, korsina menang, mata ke bagian saware, dana rarangtung, korsina beak. Bener deh, sound system menang, Pak Jujun menang, menang-onang, siapa menang nyewa. Gelo, orang itu nyarwakan aing jeng panggung. Pak Jujun menang nyewa cara busti. Pak Jujun mah menang onang gitu sih teh. Pak Jujun menang nyewa di soal kenjungsun sistem aing. Alah mayar. Teh aing teh dibayar iya. Teh narima amplop aing mah ieu ti Paang, sumpah aing mah ditransfer. Tapi kade Neng Ida, Cep Febri, ya si surgaan hidup duaan, bisa jadi surganyaan. Lamun hidup duaan, engke ngayuh rumah tanggana, make aturan Allah jeng Rasulna. Tuh, mataku Paang dibekelan heula, hidup duaan, ngaji heula, peting iya, supaya prak enjing akad nikah. Tegas moga bekal, supaya rumah tangga hidup duaan, netepan dina aturan Allah jeng Rasul. Lamun rumah tangga hidup make aturan Allah, netepan dina rumah tanggana make aturan Allah jeng Rasul. Jadi, we rumah tangga hidup dan mawaddah sakinah rahmah, berkah dunia parat tepi ke akhirat. Amin, ya Allah, ya Rabbal. Tak kurang doakan penting ia mempengloba ia jalma nu hadir jalma soleh ia. Dalam untuk soleh mamal daratang ia kadia bener te. Sararewe nonton TV. Kusabab soleh daek ngaji. Kira mah orang dia marah rajin ngajina. Ngal pengajian ia pan pinuh ia bener. Jawab itu saya bener ente cek. Pengajian rutinan oke mingguan sok pinuh ia nya. Huh? Ente, nah penting ia buat pinuh. Ayah Pak Jujun, hari Pak Jujun guru anjen lain pan. Jujun enak balik, geus tepi ka tamakdahan ka kecamatan enu nelepon ka uing. Kiai, pas uing ka mana? Pas ka jalan raya. Wih deui we wayahna. Aya naon itu pun bapak jujun sakarat bantos doa. Balik deui moal Jujun ka dia. Moal aing balik eta hayang eta. Kamana gerak lompat na anjen pasti ka ajengan nu deket ka kiai nu deket gegedor. Assalamualaikum ajengan punten ngaganggu bobona ya pun bapa nuju sakarat bantos doa eta ajengan geus ditaranjang jeung pamajikanana. Emang ari ajengan murek gawe jeung pamajikanana make jas kitu. Henteu sarung. Kapaksa ajengan disarung deui tadi jas deui pamajikanana ngegel curuk bari ngahulang. Aduh mamah kumaha tuh kenapa tuh asup angin. Kan we mah ulang tuluykeun cabada subuh urang mah tuh tatangga karunya da ajengan eta jam 1 peuting disusulan kunu jalma nyusulan pada bapana sakarat da init jam 1 peuting anu deukeut mah ajengan. Datang ka imah nu keur sakarat teh pan ditungtun sugan husnul khotimah. Hos tepi ka maot balik da ajengan geus maot teh nuan pika ngamanian ngaboehan nyolatkeun nguburkeun ngadoakeun pika tahlil pan ajengan nu deukeut lain Jujun bener teh. Tahmil malam ka hiji aman, malam ka dua beres, malam ka tilu mah hujan gede. Cek pojona teh bapa ulah kaluar ti imah tuh cenah tuh hujanna gede. Ari mamah, atuh bapa teu datang masa nu mimpin tahlil. Tuh ajengan nu deukeut masa kitu pan ngurus maneh. Tuh pira barik tahlil dibere pipiti aing ge nyaho. Geusna sanggup teas mu bear teh. Nyerek teu teas kumaha tuh diakeul jam 8 isuk-isuk ngariung isanya heuh teas. Tama nok meuri dibelah dua. Tama we kere jaer bin pasti dahar teh ateul. Ajengan ini memang suatu subuh tengok sombong. Kunon ajengan ngocom. Pan ngah bare. Kunon bare baham. Pan ngah akan jair tisya. Dah kudu nama atu orang dia teh hormat teh kakiai nu deket. Memeh kakiai jauh teh bener teh. Ceng rek nanya ulah sakedeng jawab. Siap bapak-bapak jawab. Ibu ku ibu jawab na. Ari ibu sapra kawin kasalaki ibu. Pernah diajarkan wudu teh kusalaki. Tak kening wudhu kita tak pernah diajarkan buah-buah wudhu pamajikan mana bener tak sabab milu ngaji ka ajengan.
Sebab lamun wudu pamajikan mane teu bener salila deui hukum ku mane, mane salakina cicing teu pernah ngajarkeun wudu, maka dosa pamajikan teu bener wuduna, salakina bagian tepi ka poe kiamat. Olah Pak Kijun kitu, heeh. Pamajikan abdi mah bener da wuduna, meunang mane lain, lain meunang mana? Boa meunang ajengan nu deukeut dina rotinan di papataan, matak sataun sakali mah datang sia ka ajengan nu deukeut teh nganuhunkeun. Nuhun ajengan tos ngirangan dosa abdi dipayunin Allah dapun anak bener ngajina bener sholatna pun bojo bener ngajina bener wuduna lain menang abdi terumos abdi mengajarkan wudu kapamajikan ngajarkan Quran kapamajikan sigana barudak yang pun bojo sok ngiring ke ajengan nuhun ajengan tos ngaringankan beban abdi dipayunin Allah osok tara setahun sekali mah datang ke ajengan nganuhunkan aduh cek aing oge bara legug sih mah mun datang we ajengan nu jauh disamut-samut ini pinuh jika kieu aya Pak Jujun. Udah lagi mabalik, ini kaya sagedung deui geus. Mudah-mudahan orang dia sing hormat ka para kiai anu caket, amin. Doakan para kiai anu caket, para ustad anu caket, sing peran yang yuswa, amin. Ya Allah, ya Rabbal. Tahina orang ngadua heula, mudah-mudahan ya calon panganten, Cep Febri, sing jadi lalaki soleh. Lalaki anu bisa mimpin rumah tanggana tepi ka akhirat. Lalaki langit lalanang jagat, lalaki nu ceuk urang sunah, lalaki nu saring sepage iket. Batak urang sunah simbolna diiket. Naon maksudna eta urang sunah diiket? Simbol. Hei lalaki-lalaki urang sunah, iket sirah anjeun ku aturan Allah sabab anjeun ar-rijalu qawwamuna 'alan nisa, mimpin pamajikan na rumah tangga. Pan beureun dibikeun, pan beureun teu gagabay teh datang, beureun din Febri telin beureun ka Paang teh. Paang, aya naon cep ka dieu? Abdi teh bade mileuleuhkeun tuang putra. Beureun kitu. Kumaha ceuk Paang? Ke urang tanya si Nengna. Ida. Daek ieu cenah geuning aya niat. Ida ngahuleng bari ngimut heula. Diinget-inget ku Ida meureun ternyata Aang teh kau. Febri teh membahagiakan, menggembirakan kau. Menceriakan, mempesonakan aku. Ingin dicintaimu dan mencintai aku. Ingin bila terjaga kau di sampingku selamanya. Akhirnya mah ungek ta Neng Ida teh. Ceuk Pa Aang daekeun cenah Febri sok dibikeun ku bapa cenah Ida teh. Ya teh Ida teh anak kesayangan. Ngan cenah ku sabab geus aya jodoh nanya mah dikoretkeun di kumaha-kumaha dicarek da bapa mamal bisa. Pe dibikeun. Ngan mi hape we Ida teh Febri imahan Ida teh sing pageuh. Bere dahar sing seubeuh. Bere pakaian anu wareuteuh. Tong poho sarean sing tepi ka. Balikan deui asa ngeunaheun euy balikan deui. Imahan sing bere dahar sing pakaian sing bere sarean sing tepi ka heueuh ta eta eta teh ceuk urang kerajaan barisaan da ti nabi na mah kieu hey saha wae lalaki mun geus boga pamajikan heje antat aimaha idza ta'amta punya kewajiban engkau memberi makan pada istrimu apabila engkau makan artinya adil suami makan enak istrinya makan enak suami makan dengan garam istrinya dengan garam suami makan sederhana istrinya pun sederhana tidak boleh kalau sudah jadi suami istri seorang suami makan enak istrinya kukurubukan di imah lapar ngadagoan salakina da di restoran jeung babaturanna inget kan yang Ida lain mungkus kadang ngadang ngamah deui ngawakilan Ida. Ingat ka Paang kami toh lain mungkus kadang di taman tilu piring jadi teram tilu kali Febri. Hari Ida di imah kakerebekan datang we Febri teh ceuk Neng Ida teh aa duh leujeung sumping. Hayu a urang langsung tuang. Ida lapar can neda tuh basa sunda mah tuang neda emam ngalebok ketegek nyatu barang akan jajablog lolodok leletak madang daang gagares ngeunah basa sunda mah make undak usuk basa sunda tanpa dosa ngajawab eta Febri ngus ama dahar tadina meni lebay ngadaguan aa atuh geus saya dahar lapar mah dahar siga biasa ka salaki kitu ka pamajikan geus nikah mah dosa ka pamajikan dikitukeun ku salakina dosa pa salakina teh ngalakukeun kitu ka pamajikan sok aya lalaki kitu di kerajaan sina ngaji penting ieu sina ngadengekeun bebeja jadi teu meunang dahar di luar lain teu meunang bebeja kieu ye Peb da aa rek ka Subang
mun engke aa lapar, aa engke di tengah jalan bisi lapar rek dahar, ceuk Neng Ida entong. Teu meunang aa dahar di tengah jalan, katabrak truk. Di sisi jalan we dahar mah atong di tengah. Heuh kieu maksudna teh mun aa lapar aa rek mampir ka rumah makan, rek dahar ka warung nasi, mun Ida lapar tong ngadagoan aa, sok we emam ti payun engke sore urang bareng deui dahar jeung aa nya bageur nya geulis ta eta lalaki bener. Ta model uing ayeuna tah. Mun dititah dahar ku Pa Aang, mah daek da poho teu bebeja ka pamajikan. Apan kudu adil. Ari uing rek nanya ka Paang, Paang kinten-kinten tuangeun nu bakal katedak ku sim kuring ayeuna bakal katuang ku pun bojo. Manya uing nanya kitu ka nu hajat. Siga aing hayang dibahanan we. Da urusan ngabahanan mah da geus umum di Batur mah biasa. Di Batur ieu mah Paang, di Paang mah kumaha dinya we. Uing mah rido masing balik ti dieu muka bagasi eueuhna naon oge. Rido eta era dipanggih mah. Usum naon di dia pak? Usum naon? Teu percaya aing usum panen tingali wengke aya beas eueuh dina bagasi. Lamun eueuh beas teu percaya usum paceklik berarti. Kumaha buktikeun we engke ajengan ke lamun di muka bagasi aya beas nu alut nu pulen. Eta berarti heueuh usum panen. Gitu. Lamun ke muka eueuh ah bohong usum paceklik berarti. Apunten Paang tong dianggap ketang heureuy, tong dianggap heureuy. Tong dianggap heureuy. Tong dianggap heureuy. Jadi nya kumaha di nya Paang. Jadi kitu Islam mangajarkeun urusan dahar ge antat imaha iza ta'amta. Bere dahar mun anjeun dahar kade Febri. Di mana anjeun geus jadi salaki isuk akad nikah jeung nu janten bojo Neng Ida Mayasari, awas ti meuti isuk anjeun boga aturan urusan dahar oge. Teu meunang anjeun dahar di luar lamun teu bebeja ka pamajikan. Teu meunang anjeun dahar ngeunah pamajikan lapar di imah. Teu meunang anjeun dahar ngeunah pamajikan jeung uyah di imah. Tapi anjeun kudu adil mere dahareun ka pamajikan. Tapi aya leuwihna keur Febri sebagai lalaki jeung kabeh lalaki nu aya di dieu. Salaki wajib mere rezeki anu halal kana jadi pamajikan. Minta kade ibu tong sok haripeut mun salaki moal duit loba ulah wani oh jadi ulah kitu tanya heula bapak artosna meni seueur ih alhamdulillah mamah rek naros ieu teh halal haram lamun pamajikan nanya kitu tong dicarekan ku salakina ari sia ngaprampok ka aing ulah rontok pamajikan kita teh nuhun mamah ngelingan bapak insyaallah bapak moal mere rezeki anu haram ka imah nyaah bapak ke anak pamajikan moal maraban seuneu neraka kitu atuh rumah tangga make ajaran Allah mah oh, sok kitu tara di kerajaan nah awewe ayeuna teh matre atuh palurah awewe ayeuna mah boro-boro nanya rezeki halal haram telat seutik ke uang balanya pan ngongongan hees nangge salakina tuae toel da kangen mah kangen atuh mah geus 3 minggu tanyang ari mama kunaon amak-amak reng burung pipit wah kedondong minta duit dulu dong salakina kan pusing cek salakina burung pipit wah kedondong jepit burungku dulu dong jadi meningkene hirup basajan sederhana tapi berkah halal daripada hirup mewah tapi duitna meunang ngabangsa. Tadi tos ngobrol sareng ajengan matak ceng rezeki mana yang ngana nu berkah doa nage coba bareng Allahumma inna nas'aluka salamatan wa afiatan wa ziyadatan wa barokatan tuh ilmu hayang namah rizki hayang berkah ai rezeki berkate saeutik mah loba nyesa eta nu berkah da teu saeutik jelema rizkina siga loba tapi teu berkah panen 1000 ton ai dahar di gram da kencing manis gula kabeli daging doma masing daging doma sihiji meuli doma 100 siki sapoe ge kaduga tapi teu meunang da daging doma da darah tinggi hayo bener teh ima tohaga mobil Toyota nu hiji deui Honda TV Toshiba HP Nokia anak korban narkoba salaki kagoda ku budak SMA berkah rezeki kitu kolot urang mah baheula geuning palurah rumah tanggana teh aman sederhana imah oge panggung jabaku bilik barolong bilikna ge anak sagenep-genep
pagawean ukur kung lima cul di sawah batur, tapi araraman tararenang, sabab naon, sabab dibalikkan ke Allah, salaki datang mawa rezeki loba, pok pamajikan narima nuhun, bapak seueur geuning rezeki teh, kurang tundaknya sawareh hiji waktu salaki nangan ukur mawa 10.000 mun ayinan duit ayinan teh mah 10.000 dikiwir-kiwir mama ngan boga sakil dirontoku pamajikan bae bapak sakil ge, wios masing sakediko ge, mudah-mudahan sing berkah meningkana sakedik tapi jadi kesehatan daripada loba jadi penyakit, kolidun tu adi syukrohu khairu mingkafirin latu tikuhu, setik perkara bisa syukuran lebih alus daripada loba tapi kufur nikmat bapak, apa nikmat tu rumah tangga nage ayeuna pantek itu, mawa salakina dikiwir-kiwir 10.000 langsung jeding biwir yang sol huntu eta mah danau sia ngokai eta nya ieu mah keur dahar bae kumana naon make utek atuh sia teh barang bere kaing teh mataku sabab ngomongna geus mahikana naon nya ku Allah ge teu dimahikeun we coba lamun ngarontok bari ngarongkul ka salaki nuhun bapa urang ngadoa ka Allah sing berkah boating ku 10.000 wareg calalageur bahkan sareubeuh emang nu nyieun wareg saha jawab anu boga wareg saha anu boga lapar saha yakin kitu jalma ku 1.000.000 sapoe teu lapar cantang tu yakin kitu ku 10.000 teu wareg cantang tu nu boga wareg Allah nu boga lapar Allah sangakeun ka Allah da geus penting mah ikhtiar bapakna geus ikhtiar balikkan boga sakitu tarima nu bener tarimakeun ka Allah rezekina matak neangan rezeki nu berkah kitu tah ari nyarita mah da jelema mah hirup mah pasangka-sangka cenah beunghar teh senang ceuk saha molorna ge teu gelisah jaga bleg mobil weuteuh na garasi sieun aya nu maling teu kabeh bener beunghar mah laisal ghina an kafatil awad walakinnal ghina ghina nafsi hate nu beunghar mah hate ye mok hate ye keur ngabejaan ye sabab loba rumah tangga cerai gara-gara ekonomi bari jeung ceuk uing tadi ngobrol eta nu panen nu sakitu loba na eta panen sok datanya daharna tah haji nu loba tah sana daharna sabara piring sapiring kaduana ge buana mah buah henteu tah si haji nu lega sawahna teh kadang-kadang pan loba keneh nu macul na tukang maculna dua piring na mah deui nu gableg sawahna mah sapiring ge wareg teuing heureuy dunya datak antap imbah idza ta'am ta bere dahar pamajikan lamun anjeun dahar bere rezeki nu halal kajen hirup sederhana tapi halal rezekina daripada hirup bermewah-mewahan tapi rezekinya dipertanyakan apakah halal atau haram itu rezeki dan urusanana uing ningali jam eceun riweuh dua lamun geus mere dahar ceuk Nabi hei Febri wataksuha idza kasaita berilah istrimu Neng Ida nanti kalau sudah menikah besok berilah istrimu pakaian apabila engkau memakai pakaian hartina adil lamun Febri gagah gandang Ida ginting lamun Febri sederhana Ida basajan sederhana teu meunang nyolok ari Febri ni gagah buukna ge lucir da bake bris make bris bris maskulin oh bris ganti ku jalantah masakan pakai minyak sengit aks Afrika kesan pertama begitu menggoda selanjutnya terserah anda aks sepatu pantopol hakna jangkung menang nyemir meni herang lamun lempang ge disada asa perak hari keteplek teh Neng Ida na siga mah emeh rek ngaramet ulin ka kota itu si Encep jeung babu na tuh geuning pamajikan disebut babu ku batur da nyolok teuing pakeanana kawas sabalikna Ida nu gagahna buukna diri bonding diri bonding diri bonding bapa uninga diri bonding pak diri bonding teh dilempengkeun tapi eta teh kana buuk kada ulah siga ustad datang uing di Garut budakna balik ti salon dibuka tiungna buukna tina galing jadi lempeng nanya kunaon buuk jadi lempeng diri bonding capa naon diri bonding teh nya dilempengkeun oh cok ngut-ngutan ya bapak nate ya bapak nate pan ustad sok ngimaman sholat pasti ngimaman sholat balik ngali ke tukang coba jajaran sholatna diri bonding eta makmum kabe ngahulang naon capa ustad diri bonding teh lempeng kan belegug padahal nu belegug lain makmum maneh nawe nu belegug diri bonding kana jajaran sholat hayo enak kana ibu uk dibawa kana jajaran sholat teta lo bagaya kurang selfie tenuk itu
bukna di rebonding, di bleaching, di highlight, naon deui, di smoothie, di curly, di beureuman, konengan, jahean, mantegaan, kecapan beuleum ku sia beuleum hulu. Meni gaya we si nengna, neng idana, eke teplek, tecepe brina, besiga mang omod rek macul. Ulin ka kota, ulu itu si neng jeung panyawahna, tuh sia. Salaki disebut panyawah. Lamun uing rudin terapi pakaianana pasti pamajikan uing anu digogorengna. Mun pamajikan uing kucel pasti uing anu digogorengna. Matak rasuma sampai pada ajaran itu coba imetna Islam. Watak suaha idza kasaita. Berilah istrimu pakaian kalau engkau memakai pakaian. Kudu ginding dua nana basajan sederhana dua nana saimang. Matak tingali isuk ku tukang rias kira panganten bakal disarwakeun. Lamun lah panganten lalaki pink, panganten awewe pink, jadi pink-pink. Lamun lalakina oranye, awewena oranye, lalakina putih, awewena putih. Bukan hanya di pelaminan. Begitulah seharusnya pernikahan. Suami istri kudu silih talingakeun pakaianana. Komo lalaki? Karena laki-laki ada tambahnya. Wajib seorang suami memberi pakaian yang sesuai dengan aturan Allah kepada istrinya. Cing rek nanya, ayat teh di dieu pamajikanana teu nutup orat, salakina cicing bae. Meneng bae ana nang kene ana? Akeh. Nah, si bapak-bapak, lamun mana ningali pamajikan, mana tenutup orat, salakina menang baik. Maka dosa pamajikan nu tenutup orat, salakina bagian ketika poe kiamat. Makana jujun ke pamajikan galak, tad. Da uing mesin ke dinda poe kiamat. Uing sok nanya, mama sayang sama ayah? Sayang dong ya. Kalau memang sayang, tutup auratnya. Karena bohong mamah nyebut sayang pada ayah, tapi aurat mamah diperlihatkan pada orang lain. Berarti mamah namahan dosa ke ayah. Ayah boro-boro nobatan dosa mama, dosa ayah ge salaput hulu can karuhan katobatan, katamahan dosa mama gara-gara ayah tengah didik mama. Wing sok galak ka pamajikan Mas wing. Sok wing malingkeunan naon. Si Mas kan ngonang ti heula aing nya. Pamajikan uing sok dipolototan lamun muka orat kecuali uing jeung anak. Uing jeung anak mah dibuka. Komo lamun di kamar mah da eueuh anak, dibuka kabeh. Sabab uing mah palura aya kelainan ti leuleutik tersep kana jeroan awewe nu hiji segitiga awewe teh uing mah geuleuh we sok hayang utah we lamun ningali bener uing nu ngaliwat kana popoean na popoean teh panggih we jeung muter uing balik deui ka jeung jauh jalan aing mamabal paduliteuk asal teu panggih we jeung da pun bojo murek sare sok ditanya heula ku uing mama mah make keneh. Mun masih kene make teh tadi coplokeun heula kuing mah palura. Sebel lingkungan naon? Hayang utah ngahalangan. Aduh. Tertipu. Jaga weh, Neng, gadis-gadis denger. Barang mahal mas ya dibungkus. Teu meunang waka dicoba lamun can dibeli. Mun barang murahan jik ka supermarket di Subang. Barang murahan mah dihareup we, diacak-acak. Bawa ka tempat nyoba, teu cukup balik deui alungkeun. Sarua we jelema ge mata bungkus sia mahal mah. Ieu mah hayang jadi jalma mahal tapi nyanyi-nyanyi sikap diri jadi jelema murahan. Mit-amit. Nadak tutup auratnya. Suami wajib memberi pakaian yang sesuai dengan aturan Allah. Dua. Tilu. Tilu, lain ningali jam tilu. Suami pada istrinya, Cep Febri, tidak boleh melakukan KDRT. Kekerasan dalam rumah tangga. Temenan. Komo lalaki sok dek cubak cabo. Tumpulang tampili, gumplang gampleng. Sok ayah lalaki gitu di dia. Bejaan ngaji, bebel gitu. Siteh. Pamajikan sakitu dinang nanengne ku kolotna hayo dikawin ku maneh dicabok. Komo nengel banget mah haram hukumna salaki nengel banget pamajikan. Mana dalilna wala tadribil wajha lakna lakna hiya al aslu finna ili tahrim sekaida usul. Asal larangan nudukeun kana haram. Haram salaki nengel banget pamajikan. Tuh. Masok tunggal tengel cubak cabok kadenge keun siang ngaji matak. Kade. Awewe mah mun dicabokna sok nyanyi. Nya.
Lain cerik nyanyi, bari cerik. Betaria Sonata dicabok nyanyi, lihatlah tanda merah di pipi bekas gambar tanganmu. Sering kau lakukan bila kau marah menutupi salahmu. Pulangkan saja aku pada ibuku atau bapakku. Geus menta dibalikeun mah sedih. Gerasok emang gampang kitu cerai jeung pamajikan, geus cerai teh sok menyesal. Tungtuna datang deui we. Ka urut pamajikan na ngajak rujuk mungeun. Kawin deui nyobaan, da ieu teh ayeuh leuwih ngora. Ternyata dipikir-pikir leuwih alus kene pamajikan aing nu teuheula daripada ieu ngeusan. Balik deui ngajak rujuk deui. Tapi kaceurik-ceurik. Kamari neungeul nyerekeun jabak kawin laka batur, datang-datang ngajak rujuk. Emang awewe gampang kitu daeknya? Teu hareyang teuing nya ceunya. Ini ka sumur tujuh. Mani di sumur tujuh. Datang deui nyi urang rujuk. Ate bakat ku hayang rujuk ka maneh pika mani di sumur tujuh. Sugane maneh jadi daek. Daripada daekeun ka deungeun ngalagu urut pamajikanana tujuh sumur. Kau datangi tengah malam engkau mandi. Untuk apa kau sempatkan langkah hanya untuk jernihkan cinta. Aduh, datang ke Pajujun bantuan akang hayang rujuk deui cenakapun bojo ka urut bojo. Datang uing mantua jadi tukang negosiator. Cek uing teh nama bu, tampi deui we atuh si akang teh. Pak Jujun mah teu ngaroskeun, kadeun kitu ngomongna teh. Pipi eceu geuneuk, hati eceu gudawang. Nah kunaon pipi geuneuk? Pek teh dituluykeun ngalaguna wanita mana pasti tahan pabila suami ringan tangan. Sok dikumahakeun ceng teh ibu teh ku caroge teh. Kau siksa aku. Bari nunjuk ka urus sakina. Kau siksa aku. Mangka dina teh. Ku apa? Setelah kau punya apa? Istri baru. Kini kau menyesal setelah kau gagal dan ingin kembali padaku. Demi Tuhan, aku tak mau. Cekuin kau rusak lakina, kacian deh lo. Eta tuh rumah tangga dan temake aturan Allah jeng Rasul. Cek Nabi sayangi istri, perlakukan istri dengan baik. Ya dicabok. Nyabok nanya bok mesra mah meunang set launkeun plok ocon sama set ganti ku bibir alus sama komo kumisan mah pasti beresen kama kuno kumisan kumisna lapla neng ida ngajengkang tilu tak. Aduh, teruskeun bae eta teruskeun. Moal capek. Geus sajamkeun bae. Terus wae terus. Sabara jam deui? 3 jam deui heueuh sareng jeung golek berarti aing nya. Boleh saya lanjutkan tapi kameranya matikan. Thank you. Opat. Suami pada istrinya tidak boleh melakukan tidak boleh meledek, menghina, merendahkan. Cek urang Sunda mah teu meunang moyok. Cek Nabi lain cek uing ieu teh wala tuqabbih. Sok aya tara lalaki moyok ka pamajikanana. Aye keur bobogohan tiada lagi wanita yang paling cantik di dunia kecuali Neng Ida pacar saya, cek Febri teh. Abluk nangkum, ablak nangkarak ningali gunung asalanjung emut wae ka Neng Ida. Ningali hulu beus jiga Ida. Ningali entok gelempang jiga Ida.
ini ka empang nu ngamang ge idah. Anyar panganten mah tingali gerak isukan panganten eulum pangge pagege tara jauh, gedeblug labuh sok ngomong aa atoh nyebut jatoh ge atoh. Gugahkeun ku salakina teh angun angun nyebut bangun ge angun sebel. Sup ka kamar cekuk hitut neng entut entut. Salakina hitut a entut entut entit. Mimiti we dikeureuyeuh bareu kuna neng asup angin eutuh neng eutuh lah di asup. Nituturu ben eut minum. Sing seueur sing seueur. Na uok wae dipareksa teh positif hamil. Hamil anak mimiti deudeuh keneh. Alah sayangku ternyata ateh seukeutnya meni geus namper deui. Kadéh bisi keguguran, bisi capek cicing. Neng mah semua pekerjaan ditekel sama A. Mau apapun neng ngomong aja sama A, mau apa ngomong sama A. Pokoknya ngomong sama A aja. Mau apa neng coba? Mau yang asem-asem neng A. Yeuh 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 yeuh. Kadongdong. Alim. Cerme. Alim. Buah ngora tah buah ngora tah hasim. Alim. Salakina bingung atuh kelek kelek. Alim gak amat ada nore deh serius neng mah hayang naon atau neng hayang pais kai ucing muter salakina nengan ucing isi akhirnya mangi oke dibungkus make daun pek dipais sejam tiarita a asak pais teh kayak orang tinggal di hula asak ya neng rawasan hula ku a biasaan ku salakina dedek blablab ku non cau tau tanya jaba hasem jaba paham ya neng atulain hayang a ke jelma cager utak komot neng nunyiram ngamak ntuh bunga we dihampura dadadeudeuh keneh. Nah, ari geus boga anak 8 incu 11 mimiti pan. Pamajikan teh sagala teu kapake, nyamel kurang tarasi carekan. Ngangeun kurang uyah molotot. Ngangeun pangset seblokeun. Kaonangan biasa padeukeut-deukeut imah pa jauh-jauh. Salakina dihareup pamajikanna gogorokan 100 meter di tukang. Aa! Wait for me just minute. Aa! Cek salakina tuturkeun saya teh boyot. Gedebluk gabu abis modal sekalian aing kawin deui. Teu meunang jelik we geuning ayat dina Quran. Wa ashiruhun nabil ma'ruf. Dan pergaulilah istri-istrimu itu dengan baik, bukan hanya di awal pengantin cep Febri, tapi selama engkau berhidup berumah tangga. Perlakukan istrimu, muliakan istrimu, karena kata Rasul laki-laki yang paling baik adalah laki-laki yang paling memuliakan istrinya. Tuh. Opat, lima, lalaki mah ulah osok pundungan, ulah jadi jelema kolokan, ulah jadi jelema epesmer, ulah siga sitoyib. Pasea kabur tebalik-balik. Sabara tahun tebalikna si Toyib? Hah? Tiga kali puasa, tiga kali lebaran. Oh, bener 3 tahun bener. Poho deui panajengan geus eueuh eta teh kasetna teh uing nanya ka toko kasetna beute dijual deui si Toyibna geus balik. Dawuh Rasul wala tahjur illa fil mabit. Tonging kati imam mun keur aya masalah, kitulah cek basa urang dia mah. Pajujun kan saya punya masalah mata kabur ge heula laki mah tong kitu karena laki-laki itu decision maker, problem solver, mestinya dia penentu keputusan, pencari jalan keluar. Malah mun lalaki kaluar ti imah jadi eueuh dinu mimpin di imah, malah lalakina kabengbat pamajikanana kagoda. Cilaka mun aya masalah santai di rumah, selesaikan dengan kepala dingin hati yang dingin. Kalau beres begitu masalahnya terlalu gede dan tidak bisa diselesaikan. Quran masih memberi jalan keluar. Fa hakama min ahlihi wa hakama min ahliha. Cokot wakil di pihak lalaki hiji, cokot wakil di pihak awe hiji. Musyawarah mufakat, ponok jodoh panjang baraya. Kitu Islam mah. Ya mulain bae paseo lumpat sare di imah babaturan. Bae pajujun imah babaturan kade babaturan geus moga pamajikan mah nanya Febri. Peb, sare di dieu euy. Kumaha ida? Oh, nyaeta aing keur paseo. Aya naon kitu pamajikan babaturanna kepo. Kepo teh hayang nyaho, manok bisa teh nyaho kepo. Aya naon kitu Pak Ida teh? Lain bageur. Ah, nyaeta. Nyaho kieu mah aing mah jadi kawin ka Ida teh goreng ternyata si Ida teh kapanggih geus kawin mah. Kieu. Tuh, aing rumah tangga nyahoan batur, boro-boro batur, Febri. Inung bapa ge tong apaleun.
Naon sababna? Sabab bisi kadenge ku kolotna kieu, misalna Pasea jeung Febri, aya masalah jeung Febri balik, idah teh ka dieu. Cek Bu Siti Nurajijah teh nanya, kunaon sabalik? Ah, jeung Abi teh ku Febri dikieu-kieu-kieu. Kumaha geura ngeunaheun teu mamahna Neng Ida? Moal. Nah, geuning Febri teh kitu, pasti teu ngeunaheun. Budak ditahan di imah. Ida lila-lila cager da jeung salaki ceuk Ida rek uih dewe mah kamari mah abdi emosi meureun ka Febri emosi Ida cager mamah Neng Ida cantang tu cager ceuk Bu Hajah Nur aja jate naon rek balik deui cicing teu kabel harga diri ditungguan ku aing si Febri mun datang di penta talak opat ku mamah dengan tilu mah bonus hiji tuh matak teu saeutik budak manteng kene duriat gara-gara intervensi kolot keterlibatan inung bapak para regat teu salah salting kolot teh eta budakna aduan wae masalah bebeja selesaikan atuh hunna libasul lakum wa antum libasul lahun manana kudu jero ieu teh kudu luas awewe pamajikan pakaian keur salakina salaki pakaian keur pamajikanana fungsi pakaian lain dipake unggul tapi nutup orang aib rumah tangga boro-boro batur kolot getong apalun komo keur Pasea mah geura pamajikan geulis ge siga malampir keur Pasea mah salaki kasep siga rawana omat pahing kaluar ti imah teh sabab mun keur masalah kaluar ti imah papangi jeung tukang ojek salaki kasep bakal ditinggalkeun kawin jeung bobogohan jeung tukang ojek nu tara mani-mani acan sabab dibantuan ku setan Pasea jeung pamajikan masing geulis sampernik teh siga malampir keur Pasea mah kaluar ti imah pangi jeung rana ompong-ompong acan di pengkolan pedah mere seuri bisa beger jeung si rana dari bantuan ku iblis pandiluan kitu awas ye ajaran nerangkeun ajaran Allah teh kacida indah na atuh lamun dipake ngan urang mah tara diparake bener teh ribut jeung salaki kadenge ku tatangga nya heuh nyahoeun atuh tatangga teh da brong-brang atuh eta piring ge kuat ka pahala liber kaluar jadi aib rumah tangga teh nyahoeun batur ya Febri di bejaan ku pajujur aya masalah jeung pamajikan hoream sare bareng meunur ka tukang ka kamar tukang kamarna ngan hiji pajujur ka patengahan patengahna pinu ku barang ka WC tiris Pak Jujun ngorodang deui we ka kamar da pamajikan keneh ketro saha aa enon ka dieu tiris pan keur Pasea damai Neng Ida ngagajleng eh nulakan panto da tadi teu ditulakan kana keur Pasea ai salakina ce Febri engke teh beureun nyeren pasada sereg dina lawang panto aya we judulna laguna kukuring ditutup tutup buka ruksak engselna kukuring ditutup ku anjeun dibuka tutup buka leungit pantona geus leungit ba pantona tuluykeun rukun sono nyata Pak Jujur abdi pernah kitu teh eta sakitu geus leungit ge panto abdi geus bisa ka jero pamajikan teh anggerna sarehna teh di sisi ranjang teu mere jalan abdi kudu naik ka ranjang sare heula di handap ke peuting nguliat bari modus saeutik aya pamajikannya ke pasti ngageser seti bari ngomong hanyat tete rucukolot marukun sono tete rukun sono tete lima hiji mun ges Pasea mun akur sok sono dua mun ges gering lila mun cager sok sono tilu mun ges nyaba jauh mun datang sok sono ayah haji kamari balik di Mekah tejeng pamajikan nana berun sono lurah datang-datang tetulakan panto tutup janela kabeh nyi ulawakan nerima tamu asono digusur pamajikan nana teh dero ecu pamajikan nana amni abot kilnya naik kiloan boro-boro tara dahar cakudu nama ate begang namani abot diregap teh tongong narangsel di calana morosot rangsel teh dicoplokin bakat kusono mengkaning narangsel teh korma 10 kilo jam-jam 5 liternya berat bakat kusono nuka opat rukun sono teh modus orokan bela gini mun orokan dari kampung malaleuti gini teh lamun orokan sok ngelehan salaki nama sare dihanap ya guys 40 peting memberi serada kangen tua toel ta mah hurin ranyang nage alah hurunya cenah tapi data elegeleng eta orok dipangku diteunen ditunyangeun derwenyen adina eker genah nyen adina goak teh orokna ceurik salakina bingung dituluykeun orok ceurik teh dituluykeun kagok tapi pinter salakina jempol sukuna dilelepkeun kana baham orok lep ku orok dikecrok dianggap empeng alhamdulillah angeus nyen adina ngan beres nyen adina orokna paeh eh bilang diperiksa ka dokter karacunan bodo eusi keongeun cokor bapana nabi-nabi nu kalima rukun sono teh lamun geus poe kasur bae mah kasur sok dipoe nya ayeuna aya keneh sok poe kasur rada jarang tabun kasurna kapuk sok dipoe
digebugan tante Paji tante jam 10 teh buk breng dah dir buk breng tumila geus pararae buk breng urut ompol ngebul salakina teh sok kieu teh kumetap kunun pak kumetap atuh aing haneut ka peuting gitu. Tapi memang eta teh salah satu terapi ubar lamun rumah tangga geus rada hambarnya geus rada caweran geura sok poe kasur buktikeun esok di Garut aya aki-aki nurut ka uing ningi poe kasur cek pak jujun oge cek urang pak oleng panganten deui cek sinini teh bah siga nu kuat mah geus aki-aki kitu gagabah satengah hina aing kaluhur darah tinggi kahanap darah rendah nu tengah mah aing darah muda dipoe we kasurna teh peutingna teh aduh nini urang geus hila teh kikieuan sia teh geuning meuni hese deui meuni sikap parawan deui ecek si nini teh lain sikap parawan deui aki nu siana mileit pek ngompol-ngompol tapi aya isi deui Cep Febri suami yang soleh, yang hebat, pemimpin yang bagus adalah suami yang siap menghamparkan sajadah pertama tengah malam ngajak ibadah ke pamajikan ah gitu atuh lalaki jam 2 teh toel pamajikan teh setengah 3 teh mah bebeb bebeb ada apa ya bangun sayang kita ibadah amparkeun sajadah ku salakina keur pamajikanana amparkeun sajadah keur manehna pek pingpin pamajikan sholat peting gitu atuh sok itu tara beres sholat peting babarengan rumpuyuk pamajikan kana lahunan salakina bari pok ngomong mama aa hampura mamahnya bisi can jadi awewe solihat daripada mama di benuan ku Allah dari bok bapak nu jan ngariduan Allah keur mamah mah bapak surga jalan keur surga bam mamah ka surga mah hampura bisi mamah daripada duan ku Allah mending dihampura ku bapak rontok ku salakina lain mamah menta hampura bapak nu menta hampura mere imah bapak bisa mere iman bapak can bisa mere baju bapak bisa mere ilmu bapak can bisa mangkani bapak teh pamimpin rumah tangga geuning ceuk pangajian geus ceuk pajujun wudu mamah oge tanggung jawab bapak hampura bisi bapak can bisa ngaelmuan mamah bisi bapak can bisa ngabimbing ibadah mamah bae pangan ukur bisa mere dahar rungkul ka mamah hampura bisi bapak di benduan ku Allah engke hampura pasok kitu tara heeh paingan atuh da pasea di dapur mau mutu mawa coet ribut tetangganya Zayyidnu buyutakum bisholah hiasi rumah tangga hidup duaan Febri tidak dengan menegakkan sholat nawiru buyutakum bitilawatil Quran terangi rumah tangga hidup duaan Febri tidak dengan senantiasa mendengungkan ayat suci Al-Quran berkah rumah tanggana insyaallah amin doakan matak cek Febrina singkitu amin tapi Febrina geus alus kitu idana kudu sholehah da salakina sholeh pemajikana belegug mandepika sebelun ni ancur rumah tangga kudu dua nana lalakina soleh awena soliha teloba ida ciri awe soliha mengantilu hiji cek nabi inna warta ilaiha sarotka awe soliha ta hiji ciri namun ditingali ku salaki pika lucuan pika bungahan ta ibu awe soliha mah jadi ece mun diwedak teh keur salaki ulah ire ka Subang diwedak ece mah hareupeun salaki make lebu ire ka Subang make lipstik muni mual hareupeun salaki make betadin akhirnya ke Subang mani wow menililah gogosok akhirnya pun selaki sampai jeput te mani pasti raga pun selaki tongong derdedaki akhirnya pun selaki ngalah kutu burusut genep dua diadukan dua ditines dua dicetrok siapa bu selaki asup ke kamar ningali kasur oh eta bener berjajar pulau-pulau urut dah dirunggul na bantal nyerek resep kumas lagi ngaji dog di imah ya awewe maneng ida ibu-ibu ya boro-boro ngaulaan salaki ngabdi ka salaki netep salaki wai ibadah netep naon cenah naon cenah netep lain molotot ai di dia loban molotot lawan netep molotot mah make amarah neuteuk mah make kanyaah nu jadi ibadah mah neuteuk lain molotot molotot mah jadi dosa neuteuk jadi ibadah salaki balik ti sawah mah pacul teuteup tina erang-erang panto tina gordeng ningali salaki teh beli karunya jaba hideung jaba moyongkot manggul pacul make rebing
Nah hatete gerentas bahumu yang dulu kekar legam terbakar matahari kini kurus dan terbungkuk. Bapak beulah mah bapak teh awak sembadak dada bulukan buluan pikasli cakar jeung urang bojong gending naon beuti teh bojong gending oge parbut bapak teh ayeuna mah bapak teh gending menyerang kebom huntu tawehwo nya sahiji ge dicium ku abdi coplok. Mata kitu ge bapak teh capek ngurus anak jeung pamajikan hampura bapak bisi abdi jeung barudak ngaripukeun we bapak ku abdi didoakeun mudah-mudahan jihad fisabilillah bapak ngabayuan anak jeung pamajikan. Bapak neuteup pamajikan jiga kitu ka pamajikan eta teh ibadah bahkan darajatna sarua jeung nempok Ka'bah meunang rahmat 60 sapoe meunang rahmat ti Allah keur jalma nu nempok Ka'bah urang dieu teu ka Mekah can ka Mekah teteupe salaki maneh teteup pinuku ka nyaah pahalana sarua jeung nempok Ka'bah komo lamun hideung masalakina jiga Ka'bah makana ka bapa-bapa nu harideung tenang mun isuk ibu nempok bapa bapa seuri keur nempok Ka'bah yeuh cium salaki teh ku ibu teh sok nyium salaki tara eceuk tes ya mabelegu ka nyaho cium setebe saroh cium ah hebat nanti sok ngaji cium ih pajujun tara yang teh nyabagus aki-aki teh nyahoan pamajikan nyium salakina pinuku ka cinta ka dedeuk ka nyaah pahalana darajatna sarojen nyium Hajar Aswad aya nyium Hajar Aswad aya mangpaatna aya mah paboro-boro haji di Mekah sakali nyium sarua jeung murudulkeun dosa 70 leutik dosa leutik 70 dosa leutik murudul ibu baroga dosa leutik tak purudulkeun ieu balik ti dia purudulkeun gerowan salaki balik ti dia teh pa ieu aya naon mari marilah kemari sayang begitu datang 100 kali monyong monyong suganta bibir ngaji geramu salakina teh belum ngaji mah bingung sia balik ngaji jadi gelo cara mana aban biasana sok nyarekan ieu jeung nyium ceuk urang Subang mah kieu geura awe solihat teh bu awewe solihat teh ceuk urang Subang nu palinter ngomong teh palinter ngarek ka bahasa palinter ngukir harti jeung makna awewe nu ngeunah angeun ngeunah angeun ngeunah angeun ngeunah ngeunah angeun ngeunah angen ari angen mah rirapekan sagala bisa simbol angen angen ari angen mah akhlak aya awewe ngasogkeun angen teu make angen conto ngasongkeun cap kaki tiga tapi teu make angen ngasongkeunna bari amek-amekan inumna ku siata inum inum da larutan da inum nyaho teh yeuh meunang anyuk inum uang balanya beak si airah ngerti mereka uang balanya kuliah ditagih ku aing teh si ngerti tak inum engkau ngasongkeun larutan amis di inum teh ku salakina saragot mali tuluykeun naon manis di bibir pahit di hati sanu maitan akhlak istri tapi aya awewe ngeunah angen teu ngeunah angen luar biasa ngasongkeun cai heran teu amis teu naon herang heh tapi make angen ngasongkeunna teh make akhlak salaki datang teh bapak wilujeng sumping capek nyapanya ngaleut pak wiosnya cenah herang gula teu aya kopi teu kabeuli susunya kitu wios mah sing herang ge nya sing lanong hanaang sing janten lanong hanaang mun aya masalah na palemelan tawa ka nyarios istirahat teh lah sing tenang ke lamun tos teu aya mun tos radari neh nyarios ka mama sugana mamah ge tiasa mantosan pamasukan pamikiran solusi ka bapa pasian sumbang sarat eta lurah balik ti balai desa puyeng PBB can angeus bupati nyarekan wae datang ka ima keur puyeng ti balai desa ka ima disambut ku pamajikanana akhlakna alus ngasongkeun cenah mah herang ngan make akhlak siga tadi eta cai herang diinum ku palurah oh lala moal eureun palurah ngalaklak wae nginumna dangeuna apa yang bikin enak bukan airnya tapi akhlak bojona yang menyajikan air kepada suaminya tak eta ari angen teh
hanya istri yang beriman bisa dijadikan teman dalam tiap kesusahan, selalu jadi hiburan. Ada uang abang sayang, tak ada uang tetap sayang. Salaki balik ti Jakarta usaha rebo babawaan sabut aau di jeung sumping. Hiji waktu salaki balik ti Jakarta usaha ngalenghoy jiga nu gering siga nu teu moal nanaon. Rontok udah kunaon bapa? Ya Allah meni sepa meni pias ge teu damang, paingan mama emut wae. Bari dicium jiga lentoran, bari diceungcerikan, eta awewe TOP BGT PSN. Top banget pisan deh. Udah isa laki rebo, ay Eh salaki ngalenghoy siga nu gering nutupkeun pando blub bari ngomong ka anakna bapa sia datang tuh pasti gering teu mau duit. Assalamualaikum. Assalamualaikum. Tong dibuka kuriak dicakar ku aing bapa sia. Bapa sia mun kitu teh gering teu mau duit teh kabiasaan. Utang mah ka warung geus gede ngarti teu maneh. Urang teh ngahuleng dicarekan ku indungna teh. Eh salakina di luar pantau meureun inget adat pamajikanana cabut teh dompet masih gering-gering keur anak pamajikan mah ngempil-ngempil we pasti buka teh 600.000 100.000-an teh diketrok-ketrok kana pantau dikesek-kesek kana era pantau nu luhur teh sek jero teh mun ningali duit mun nyuruntul bari muka pantau mun atuh apana ti tadi jejak awewe kitu patut sok aya awewe kitu di dieu aya enggak boleh begitu dong. Nikmati rumah tangga itu dengan segenap kekurangan dan kelebihan. Jangan menuntut pasangan untuk selalu berlebih, tapi jadikanlah kita menjadi orang hebat di mata suami. Tong rugi jadi jelema alus, keun bae salah kita bener ge asa urang we nu bener. Keun bae pamajikan teu asa urang we eucreut. Kitu ai rumah tangga mah, ulah nuntut pasangan alus, urang we alus ti heula. Da alus ka urang bakal mangaruhan kana pasangan. Kitu. Bu. Bu. Insyaallah geraba lager ibu-ibu di dieu mah. Nya hiji dua lah nu teu pati bageurna mah. Dan we nu teu bageur sing bala lager. Amin. Ya Allah ya Rabbal. Dua. Ida. Istri salihah cirinya kata Rasul wa taks kata Rasul wa in amartaha ata'atka. Mun dititahku salaki kudu taat. Kade, awal mah teu meunang nolak hayang salaki. Ieu sok katingali loba nu nolak di dieu. Mun jam 2 di toel kudu siap. Jam 3 diajak heueuh. Jam 4 diajak, teu meunang nolak si teh. Hoream. Tapi kat isuk-isuk teh dilayanan. Salakina teh ngambek, isuk-isuk neangan. Mana ca pamajikan aingnya? Aya budakna ngaliwat ujang ka dia. Ari makan di mana? Aya di dapur pan nuju masak bejakan ka indung maneh. Ka dia ceuk bapa rek nelpon kitu, bapa peuting teu jadi. Ini mah ka dia suruh bapa bade nelpon ca bapa wangi teu cios. Budak mah lempeng teleponnya lempeng. Eh budak mah, aingna mah geus ngartieun. Diajakeun ka bapa sia eueuh sinyal kitu. Balik deui budak ka kamar, pasur mama cata aya sinyal bade nelpon teh. Bejakeun ka indung maneh, mun eueuh sinyal wae, idinan bapa rek nelpon di luar kitu. Init deui, maca upami teh aya sinyal wae, bapa bade nelpon di luar. Ngagorowok teh pamajikan di dapur, sok wae bapana maneh nelpon di luar, aing mah ka wartel sakalian. Ulah. Dalilna taroskeun ka ajengan sahih ta idza da'a ar-rajulu imra'atahu ila firasyhi fa abada ghadban la'anatha al-malaika hatta tusbiha. Di mana hiji awewe diajak sarek ku salakina nolak, salakina ngamak, maka malaikat kabeh turun ti langit ngalaknat eta awewe tepi ka subuh. Sia jawab ibu ye. Mending dilaknat mending ngalayanan. Jawab kabeh atuh sia teh jawab kabeh. Mending dilaknat mending ngalayanan. Ka bapa-bapa anu tos lami teu dilayanan. Mulih ti dieu cobian toel. Wilujeng dilayanan. Na eta nu kawina saha, nu ngeunahna saha. Pacucut abdi ka kamari taat wae. Subuh-subuh abdi mah geus hudang da ditah maling nog disayang tatang aku salaki. Teu meunang eta mah. Kataakan ka salaki aya batesna. Kumaha batesna? La ta'ata li makhluqin fi ma'siyatin. Teu meunang taat ka makhluk dina urusan maksiat. Meskipun salaki nu nitah, lamun nitah maksiat tolak ku pamajikanna. Kartos. Nu katilu ciri awe salihat daur Rasul wa in ghibta anha hafizat farjaha wa malaha. Mun ditinggalkeun ku salaki neng ida, awewe salihat mangaraksa kana farjina jeung hartana.
Teh penting diperjelas. Jawab ya, awewe imam bab awewe ada tadi lalaki manggis, awewe aikna. Jawab, nu teu ngajawab nyeri huntu ieu mah serius. Mending nyeri huntu mending ngajawab. Mending nyeri huntu mending ngajawab. Heh, jawab ku kabeh. Ari harta awewe nu pang mahalna naon? Bener. Harta awewe nu pang mahalna teh kahormatan dijaga. Matak awewe acet ku urang Sunda mah awewe mah kudu caringcing pageuh. Naon artina eta kancing kudu pageuh, tong sok dibuka eta kancing kecuali kunu bogana. Sanu boga salaki. Awewe nu bisa ngajaga kahormatan diri tapi ka maot dijagana mempertahankan kahormatan diri maotna teh syahidah derajatna. Misana ya awewe di dieu ditoel ku lalaki aet itu tuh menghindar neng ditangkep ku lalaki aet gitu dicium ku lalaki aet dicekek ku lalaki paeh menyet etan wae tetena maot mate syahida sabab maot mempertahankan harga diri tapi ayeuna mah hese dengan awek itu ayeuna mah awena mah dicium pipi ka tuhu kurang aja atuh mesa imam jeung nu kenca kitu ayeuna diragap pipi ulah diragap pingping eureun dibarengkeun dengan ngaragapna pipi jeung pingping ulah eureun makanya penelitian terakhir saya ngeri Pak ajengan penelitian terakhir 47% anak-anak SMA di Jawa Barat sudah bukan perawan astagfirullah gusti jaga mata kadenya kehormatan diri baru dak urang ajarkeun leres teu bu ulah aya nu nyanyi malam pertama katakanlah siapakah orang yang telah mendahului aku sedih aing ngadeng lagu eta teh malam pertama ku dambakan telah berakhir dengan kekecewaan dan penuh penyesalan yang paling menyakitkan yang paling menyakitkan hatiku ini orang makan nangkanya aku kena getahnya ku kena getahnya nini ngahulang lagu naon cek tapa jujun eta teh lagu lalaki nu menangkeun parabola naon parabola parawan jebol ti heula jaga sebut itu untuk semua wanita khususkan moga para laki dengekeun ye awewe beriman beramal soleh tukang ibadah maot boga salaki maot waktu matema manehna maot salakina keribo ka eta pamajikanana maca cek rasul pilih pantos surga mana nu hayang diasupan ku eta awewe sabalikna awewe beriman beramal soleh maot waktu maot salakina keur ngambek keur teu ribo ka eta pamajikanana maka cek nabi pilih pantos neraka mana nu hayang diasupan ku eta awewe makana neng edang ida dibegaan kru nama kata kunci nama kaya keyword nama neng ida ya niat ke nikah kakang Febri Febri teh sing jadi jembatan keur nganterkeun hidup ka surga niatkan Febri nikah ka ida ida jadikan ku Febri jembatan keur nganterkeun hidup ka surga supaya hidup rumah tangga tugasna bawa ieu rumah tangga nu asalna ti surga bawa deui ka surga tugas anjeun kitu bawa deui ieu surga ieu nikah pernikahan nu asalna ti surga zaman Adam jeung Hawa kudu balik deui ku anjeun dibawa deui ka surga amin mudah-mudahan ieu panganten enjing nikahna sing lancar teu aya halangan harungan amin sabada nikah akad nasah doakeun ieu jatuh rami mengkeutkeun telekasinya ngeureudkeun talikajaan sing parat tepi ka surga tepi ka akhirat ulah bulan madu mudah-mudahan sing pernikahan madu sabab lamun bulan madu engke tauna jadi racun sabulan we alusna teh madu arara miskin bulan cerai usum panen kararawin usum paceklik cerai naudzubillahi ming dalik doakeun tuturkeun doana keur calon panganten bismillahirrahmanirrahim barakallahu laka wa baraka alaika wa jama'a bainakuma fi khairi al-fatihah eta doa keur pengantin baru calon pengantin baru ieu doa keur pengantin bari ya nu keur baringung katingali ku aing tarangna loba hutang aya itu aya nu boga hutang aya mudah-mudahan hutangna sing kabayar
Aya nu salakina bedegong aya, mudah-mudahan salakina sing soleh. Aya nu pamajikanna goreng akhlak aya, mudah-mudahan jadi baraner akhlakna. Aya nu can boga budak aya, mudah-mudahan Allah mere kasih nugrahan dibere turunan. Aya nu boga budakna can soleh aya, mudah-mudahan beres ngaji Allah mere jalan keluar bisa ngadidik anak urang sing saroleh. Pokona sagala kasulitan nu dibikin ka urang kerajaan, nu dibikin ka urang bojong negara, gara-gara pengajian wasilah nu aya diayakeun ku Pa Aang, iya, mudah-mudahan kabeh kasulitan dicabut ku Allah, diganti dengan kemudahan-kemudahan. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina wa habibina wa syafi'ina wa maulana Muhammad wa sallim wa radiyallahu tabaraka wa ta'ala an kulli sahabati rasulillah ajma'in, amin. Allahumma ya qadhi al-hajat, Allahumma ya kafi al-muhimmat, Allahumma ya dafi'an baliyat, Allahumma ya rafi'an darajat, Allahumma ya syafi'al amrad, Allahumma ya mujibad da'awat, Allahumma ya arhamar rahimin. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin salatan tunjina biha min jami'il ahwali wal afat, wa taqdi lana biha jami'al hajat, wa tutahhiruna biha min jami'is sayyiat, wa tarfa'una biha 'indaka 'adad darajat, wa tuballighuna biha aqsal ghayat min jami'il khairati fil hayati wa ba'da al mamat. Innal ladzina yubayyi'unaka innama yubayyi'unallah yadullahu fawqa aydihim faman nakatha fa innama yankuthu 'ala nafsihi wa man awfa bima 'ahada 'alaihi fa sayuti ajran 'azima. Rabbana hab lana min azwajina wa dhurriyyatina qurrata a'yun waj'alna lil muttaqina imama. Rabbana anzilna munzalan mubarakan wa anta khairul munzilin. Rabbana aftah bainana wa baina qawmina bilhaqi wa anta khairul fatihin. Allahumma lakal kullu wa bikal kullu wa minkal kullu wa ilaikal kullu wa antal kullu wa kullul kulli birahmatika ya arhamar rahimin. Walhamdulillahi rabbil alamin. Al-Fatiha. Suratul ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim. Tumpak sado kalawi panjang kudana abrug-abrugan, mun pidato tong sok panjang-panjang, uing yakin beuteung eceu geus kukurubukan hayang dalah. Sakitu mudah-mudahan manfaat, hapunten wilujeng ka sahibul hajat, lancar acarana, nyana kabarokahan kanggo anjeun sareng kulawarga. Khudz ma shofa wa da'ma kadar wal afu minkum. Wassalamu alaikum warahmatullahi.